Kejaksaan Negeri atau Wakejari Sumedang Kedal Janji lingkungan kantornya bebas tina korupsi. Sakumna Jaksa, pejabat Gatot Pagawe di Kejaksaan Sumedang, Kasub Kajari ngalakonan kegiatan nanda ikrar bebas korupsi, boh di instansi kejaksaan, boh di Kabupaten Sumedang. Kejaksaan Negeri atau Kejari Sumedang Kedal Janji lingkungan kantorna bakal jadi zona wilayah anu bebas korupsi serta wilayah birokrasi bebas mere pangladen. Eta ketak teh disorang ngaliwatan prak-prakan macakeun ikrar turtananda kasapukan sakumna pagawe jaksa tapi ka Kajari pikeun nandeskeun sikap anti korupsi. Kajari Sumedang nembrakeun korupsi kudu disinglar ti mimiti hal anu leutik tur dimimitian ku diri sorangan. Timimiti petugas di Kejaksaan Sumedang. Pihakna kedal janji bakal nindak sakuna lampah pidana korupsi anu karanda pan di Sumedang kasup nindak upama aya oknum petugas kejaksaan anu katohian ngalakonan lampah korupsi. Upamana wae mindahkeun rohang pengambilan tilang ka luar kantor Kejaksaan Sumedang. Mengarahkan kami juga, memberikan masukan-masukan kepada kami untuk arah yang lebih baik. Korupsi menjadi bagian daripada kita semua dan merupakan musuh daripada diri kita masing-masing. Dimulai dari kita sendiri, sedikit saja berkorupsi merupakan kebiasaan kita untuk berlanjut. Kiwari Kajari Sumedang keur memejehna ngungkulan sajumlahing kasus korupsi di Sumedang, boh dina hambalan panalungtikan, boh dina hambalan penyidikan. Diki Guntara, Bandung TV.